Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa alhiqni bis shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayatul akabir anil asaghir. Ari ieu eta riwayat akabir pirang-pirang gegeden anil asogir ka pirang-pirang anu leutik anu saeutik elmuna atawa anu leutik umurna. Ia ari itu riwayatul akabir anil asogir ayarwiya eta yen ngariwayatkeun saha asyahsu hiji jalma amman ti jalma dunahu anu sahandapeunana itu si sahos fisinni dina umurna wal akhzu jeung nampi anisuyuhi ti guru. Riwayat Zuhri seperti riwayat Imam Zuhri an Malik ti Imam Malik. Fa inna Zuhriya maka sanyana Imam Zuhri akbaru eta leuwih kolot naonna asinan umurna. Wa aqdamu jeung leuwih ti heula naonana tobakotan tingkatanana min Malikin tinimang Imam Malik. Wa minha jeung eta tetep tina itu riwayatul akabir riwayatus sahabati ari riwayat pirang-pirang sahabat ani tabi'in ti tabi'in. Wasuyuhu jeung pirang-pirang guru antala mizihim ti murid-muridna suyuh. Wal aba jeung pirang-pirang bapa an abnaihim ti pirang-pirang anakna aba. Riwayatil Abbas bin Abdul Muthalib seperti riwayat awal Abbas bin Abdul Muthalib an ibnihi ti putrana Abbas al-Fadli tegas nama Fadli. Anna Rasulullah sanyanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah eta parantos ngajama Kanjeng Rasul baina sholataini di antara dua salat bil Muzdalifah di Muzdalifah. Wa faidatu ma'rifatiha jeung ari faidah nganyaokeunana riwayatul akabir anil asagir alla yutawahama eta yen ulah nyangka naon annal marwiya sanyanyana jalma anu diriwayatkeun annal marwiya anhu sanyanyana jalma anu diriwayatkeun tina itu hadis akbaru eta leuwih gede wa afdalu jeung leuwih utama liqaunihi karena buktina kalakuan al aghlaba eta leuwih galih. Riwayatul asogir anil akabir ari eta riwayat asogir pirang-pirang anu leutik anil akabir ti pirang-pirang anu gede. Ia ari riwayatul asogir anil akabir ayarwiya eta yang ngariwayatkeun saha asyasu hiji jalma aman ti jalma fauqahu anu saluhureunana itu man fisinni dina umurna wal akhzu jeung nyokot anis nampi anisuyuhi ti pirang-pirang guru. Wa minha jeung eta tetep tina itu riwayatul abnai ari pirang-pirang riwayatna budak. Riwayatna anak anil aba ti bapana kariwayat ti Darimi seperti riwayat Imam Darimi an abihi ti ramakna itu Darimi an Rasulillah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al muttafiq wal muftariq ari eta hadis muttafiq jeung muftariq wa ari itu muttafiq manya eta hadis ittafaqo anu sepakat fihi dina itu hadis naon asmaul ruwat
pirang-pirang ngaranna sirawi au ansabuhum atawa nisbatna itu sirwat au alqabuhum atawa laqabna itu sirwat nisbat teh bangsa au nahu atawa umpamana itu kabeh lafzon dina lafadzna au hafan atawa dina tulisanana ma'tila bil musammayati sarta pirang beda-beda pirang-pirang anu dingaranana kal Khalil bin Ahmad seperti Imam Khalil bin Ahmad ismun eta ngaran disipti rijalin pikeun genep pirang-pirang lalaki. Wa qaidatu ma'rifati jeung ari kaidah nganyalkeunana itu hadis muttafiq jeung muftarik daf mutawahumil muta'addidi eta nolak sangkaan anu dibilang-bilang wahidan kana hiji. Al mu'talif wal mukhtalif ari eta hadis mu'talif jeung mukhtalif wa huwa itu mu'talif jeung mukhtalif manyeta hadis ittafaqo anu sepakat fihi dina itu hadis naon asmaur ruwati ngaran pirang-pirang jalma nu ngariwayatkeun au alqabu matawa gelar-gelarna itu ruwat au nawa tawa umpamana itu kabeh fil khatti dina tulisan duna lafzin teu dina lafaz ucapan kasalam seperti lapan salam fa inna aksaroma maka sanyanyana pangloba-lobana perkara jaa anu geus datang ieu ma minhu dina itu lapan ditasdidi kalawan ditasdidkeun salam wa jaa jeung terkadang datang ieu lapan bitaffifi kalawan dientengkeun salam libadi pikeun sebagian minaruati pirang-pirang jalma anu ngariwayatkeun hadis ka Asam bin Ali al-Kufi wa Ghanam bin Awas as-Sahabi seperti eta wa al-ibaratu jeung ari anu diintibar fi ittifaqil khatti dina kesepakatan tulisan bil hurufi kalawan huruf bi qat'in nazari ku ningali paningal atau tanpa memandang anin nuqati tina titik wa syakli jeung baris kama seperti perkara asalana anu parantos nyontohan kami karena itu mah wa wari itu hadis panun jalilun eta pan anu penting yang buhu goreng naon jaluhu bodona ieu jalma bi ahli ilmi ka ahli ilmu la siaman sumawona ahli hadis wa man jeung jalma Waman jeung sasaja malam ya'rif antenya ieu man kana itu hadis atau yang suruh maka bakal loba nang qatauhu kasalahanana itu mah. Al hadisul mutasyabi ari eta hadis mutasyabi wa huwa hadis mutasyabi manyeta hadis ittafaqat anu sepakat di dina itu naon asmaul abna'i ngaran pirang-pirang anak. Wa talapat yang beda-beda naon asmaul aba'i ngaran pirang-pirang bapak bil aksiyat wa sabalikna ka Muhammad bin Aqil bi fathil ain kalau dipatahkeun aina Aqil wa Muhammad bin Uqail bi dhammihah kalau demahkeun aina Uqail al awal wari muka hiji ma Aqil tabi'un eta teh golongan tabi'i rawan ngariwayatkeun an Ali radhiyallahu anhu katampi ti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wasani ukel min suyuhil Bukhari eta teh ti pirang-pirang salah satu guruna Imam Bukhari ka Suraid bin Nu'man Suraid bisin al-mujama seperti sin audi titikan wal ha ilmu malah jeung ha anu tititikan Suraid berarti Suraid tititikan wa Suraid bin Nu'man jeung aya deui Suraid bin Nu'man sin detik wa jim jeung jim anu dititikan jim al awal wari mukaijina Naisaburi eta mah Syureh bin Nu'man mah orang Naisaburi wasani jeung ari nu kadua mah Firyabiyun eta teh orang Firyabi orang Firyabi teh di mana tuh orang Firyabi wa qad sannafa jeung teman-teman geus ngarangsa Al-Khatib Al-Baghdadi Imam Khatib Al-Baghdadi fil mutasyabih dina masalah hadis mutasyabih kitaban jarilan kan ngaran kitab Al-Indah sama geus ngariwayat geus ngaranan itu Imam Khatib Al-Baghdadi hukana itu hadis Talkhisul Mutasyabih ngaranna teh kitabna Talkhisul Mutasyabih wa huwa kitab kasirul faidati eta loba faedahna
Al hadisul mubham eta hadis mubham wari hadis mubham nyata hadis fi matnihi anu tetep dina matana hadis au sanadiyah ta wasanadna hadis sahsun ari jalma ari rawi lam yusamma anu teu disebutkeun teu ngaranan itu sahus. Misalul awali ari misal contoh nu kahiji hadis wa Aisyah radhiyallahu anha eta hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha anna imro'atan sanyanyana awewe minal ansor ti golongan ansor qala eta naros ieu imro'ah li nabi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifa altasilu minal haid kumaha altasilu carana adus kaula minal haid tina haid. Qala maka ngawaleur kanjeng Rasul huzi kudu nyandang anjeun firsotan kana lawon kana kain mumassakatan anu dicampuran minyak wangi. Fatawadoi terus wudu anjeun awewe biha kalawan itu firsoh salasan kalawan 3 kali. Pamisal usange jeung ari contoh nu kadua qaulur rawi eta ucapanana jalma nu ngariwayatkeun hadis akhbaroni rajulun wala dororo jeung teu bahaya fi mubhamatil mutun dina pirang-pirang kamubhaman atau kasamaranana pirang-pirang matan. Wa amma mubhamatul asanidi jeung anapun ari kasamaran pirang-pirang sanadna fa fi qabulil hadis maka eta tetep dina narima hadisna teh maaha sartana itu mubhamatul asanid wa adamihi jeung teu ditarimana itu hadis aqwalun eta teh pirang-pirang pendapat qala ngadausah ba'dul hanafiyah sebagian ahsab hanafi wallazi jeung ari perkara yang bagi anu penting naon aya kunayen kabuktian saha mazhabuna mazhab kami qabulu eta narima hadis inyorobu karena dikanyahokeun naon ana rawi asanya nyana rawi la yarwi eta moal ngariwayatkeun ieu rawi illa an sikotin kecuali ti jalma anu kapercaya. Wa yurabu jeung dikanyahokeun naon al mubham hadis mubham biwurudihi ku ayana penjelas ku datangna penjelasan musamma anu dingaranan fi ba'di riwayati dina sebagian riwayat. Al hadisul mu'allaq kareta hadis mu'allaq wari hadis mu'allaq manyeta hadis aqota anu ragrag min utina itu ma saharawi hiji rawi wa au aksaro atawa loba ala tawali kana tuluy-tuluy min awali sanadi timimiti sanad sawaun sarwa wa saqota ragrag naon albaqi sasesana amla atawa henteu. Misal wari contohna itu hadis mu'allaq qaulu Syafi'i eta ucapanana Imam Syafi'i qala Nafi'un qala geus ngadaosana Imam Nafi wa qaulu Malik ucapan Imam Malik qala Ibnu Umar wa qala Nabi atawa ngadaosana Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hukmuhu jeung ari hukumna itu hadis mu'allaq adhufu eta teh dhaif illa kecuali iza wa di mana-mana tumiba fi kitabi dina kitab iltazamat anu geus jelas anu geus terang naon sihatu sahihna itu hadis fa innahu maka sanyana itu hadis mu'allaq yakun eta bukti itu hadis mu'allaq sahihan eta sahih. Al hadisul mursal wa Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya menjelaskan tentang riwayatul akabir anil asogir. Berarti ini mah yang dijelaskan adalah tentang riwayat ya. Ada rawi-rawi yang meriwayatkan hadis tersebut. Ada sebuah istilah namanya riwayatul akabir anil asogir. Yang dimaksud dengan riwayatul akabir anil asogir itu adalah ayyarwiya syahsu amman dunahu fisinni. Jadi yang namanya riwayatul akabir anil asogir meriwayatkannya orang yang dianggap lebih besar, lebih tua, lebih banyak ilmunya. Meriwayatkan dari siapa? Anil asogir, dari yang kecil, yang muda, yang sedikit ilmunya. Atau riwayatul akabir bisa juga kita istilahkan dengan bahasa meriwayatkannya orang yang terkenal diterima dari orang yang tidak terkenal. Anil asogir,
Dan ini memang ada kasusnya seperti ini. Gitu. Wal akhzu an suyuh anisuyuhi, dan beliau ini menerimanya dari satu guru atau dari beberapa guru. Contoh, kariwayati Zuhri an Malikin, seperti riwayatnya Imam Zuhri dari Imam Malik. Jadi Imam Zuhri meriwayatkan suatu hadis diterima dari Imam Malik, sedangkan di sini Imam Malik itu ternyata lebih muda daripada Imam Zuhri. Fa inna Zuhriya akbaru sinnan wa aqdamu tabaqatan min Malikin. Karena sesungguhnya Imam Syihabuddin Az-Zuhri, salah satu ulama hadis, ini lebih tua umurnya dan lebih awal tingkatan tobakoh atau golongan yang biasa menerima hadis. Tetapi ternyata kasusnya ada. Artinya apa? Boleh-boleh saja, ya. Seseorang yang lebih sepuh menerima hadis tersebut dari yang muda. Seseorang yang lebih populer, tetapi dia menerima hadis dari orang yang belum terkenal atau belum populer. Ya. Ada juga bahasa seseorang yang sedikit, yang banyak ilmunya, dia meriwayatkan hadisnya itu dari orang yang sedikit ilmunya, tapi diperoleh dari seorang guru, Nah di sini para muhaddisin, ya, pakar-pakar hadis mengatakan bahwa dasarnya mana, kan gitu. Dasarnya mana bahwa boleh dimasukkan dalam ilmu mustalahul hadis riwayatul akabir anil asogir. Di sini ada riwayatnya, yaitu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang masalah al-jasad, tentang masalah dajjal, ya. Bahwa nanti pada hari kiamat, di antara tanda-tanda kiamat adalah akan datang dajjal. Di dalam hadis itu, Nabi itu memperoleh ceritanya dari siapa? Dari Tamim Ad-Dari. Namanya Tamim Ad-Dari. Hadisnya ada di sini. Atadruna lima jama'tukum. Tahukah kenapa Anda sekalian berkumpul dan saya kumpulkan di sini? Kata Rasulullah. Ya. Qalu Allah wa rasuluhu a'lamu. Kata para sahabat, hanya Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Qala inni wallahi ma jama'tukum li rohbatin wala li rohbatin. Kata Rasulullah, demi Allah saya kumpulkan Anda semua bukan untuk menggembirakan dan bukan untuk menakut-nakuti. Walakin jama'tukum li anna Tamiman Ad-Dari kana rajulan nasraniyan faja'a fabaya'a wa haddatsani hadisan wa faqa allazi kuntu uhaddisukum an masihid dajjal. Kata Rasulullah, aku kumpulkan di sini karena ada Tamim Ad-Dari. Konon Tamim Ad-Dari ini adalah seorang kafir. Dia seorang Nasrani, karena rojulan Nasraniyan. Lalu beliau Tamim Ad-Dari datang bay'a, meminta bai'at. Dalam arti kata masuk Islam. Dan Tamim Ad-Dari waktu itu menceritakan tentang sesuatu yang namanya Dajjal, yang mana aku pun pernah memberitakan kepada Anda semua. Jadi artinya di sini riwayatnya ini Rasulullah menerima riwayat dari Tamim Ad-Dari, dan Rasulullah sendiri sudah dapat menerima dari malaikat Jibril. Jadi Tamim Ad-Dari pun ternyata mendapatkan kisah tersebut. Padahal Tamim Ad-Dari itu lebih rendah daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sudah pasti adalah pangkalnya hadis. Dan kisah ini, riwayat ini ternyata Tamim Ad-Dari juga mengkisahkan. Nah ini namanya riwayatul akabir anil asogir. Nabi Muhammad meriwayatkan, mengkisahkan tentang munculnya Dajjal dari siapa? Dari Tamim Ad-Dari. Tapi Nabi juga menerima juga dari siapa? Malaikat Jibril. Nah di sini
Contohnya yaitu riwayat akabir anil asogir. Ada juga salah satu yang termasuk riwayat akabir anil asogir adalah meriwayatkannya seorang sahabat yang diterima dari seorang tabi'in. Padahal secara tabaqah, secara golongan, zaman yang paling tinggi adalah sahabat, lalu tabi'in. Tapi ada sahabat yang menerima dari tabi'in atau tabi'in. Seorang tabi'in meriwayatkan hadis yang diterima dari tabi'in, itu pun tidak apa-apa. Nah, gambarannya mana? Gambaran ada seseorang yang menerimanya hadis itu dari tabi'in. Contohnya ada selanjutnya di sini. Termasuk diantaranya wa minha riwayatu sahabat an tabi'in wa syuyukh an talamizihim wal aba an abnaihim. Seorang bapak menerima dari riwayat dari anak, atau seorang guru menerima riwayat dari siapa? Dari muridnya. Nah, kan ada keanehan, tidak. Ini adalah merupakan salah satu kejadian yang nanti akan menjadi hukum buat para ulama-ulama hadis. Contoh, kariwayatil Abbas bin Abdul Muttalib an ibnihi al-Badli, ya. Seperti Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib itu adalah paman Nabi Muhammad SAW. Beliau meriwayatkan suatu hadis, mana hadisnya? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a baina sholataini bil Muzdalifah. Rasulullah menjamak sholat dua waktu sholat di Muzdalifah. Ini menjadi dalil buat para jamaah haji. Nanti orang yang sedang melaksanakan ibadah haji, puncak haji itu hanya 4 hari ya, 5 hari. Mulai dari tanggal 9 berangkat tanggal 8, datang kepada Arafah tanggal 9, terus wukuf di Arafah, berangkat dari padang Arafah ke Muzdalifah. Pada waktu kapan? Berangkatnya dimulai dari asar. Sehingga dohor dan asar bisa dijamak, termasuk maghrib dan isya pun bisa dijamak. Nah, ini mana dasarnya? Yaitu kata Sayyidina Abbas, Rasulullah ketika berada di Muzdalifah menjamak dua waktu sholat. Nah, ini para pentafsir memberikan tafsiran bahwa yang dimaksud dua waktu sholat itu adalah dohor dan asar, maghrib dan isya. Nah, ada juga yang mengatakan karena mabit di Muzdalifah itu malam, maka yang bisa dijamak di Muzdalifah itu adalah waktu maghrib dan isya. Lumayan atuh. Yang namanya Muzdalifah itu adalah suatu tempat yang tidak ada pohon-pohon, sebuah lapangan yang luas sekali, tetapi lapangan yang dibatas dengan besi kerangkeng. Jadi nanti jemaah haji itu akan dimasukkan ke dalam kerangkeng. Mereka dikumpulkan di situ, tidak boleh berangkat kemana-mana, tunggu aba-aba nanti ada mobil bus yang akan mengangkut penumpang. Berapa banyak orang yang stres, tegang, karena ketika berangkat dari padang Arafah mau naik mobil ke Muzdalifah saja mereka sudah antri berjam-jam. Nyampe di sana dikiranya bisa istirahat. Di sana kadang-kadang baru saja dia menutupkan matanya mau tidur sudah dibangunkan. Ayo naik. Subhanallah, dengan antrian yang ribuan. Ya. Karena dikumpulkan dalam satu kerangkeng itu bukan satu maktab, tapi kumpulnya itu bisa jadi 5 maktab sampai 10 maktab. Kalau tidak salah 5 maktab, 6 maktab. Satu maktab itu ada 6 kloter. Satu kloter itu 450 orang. Kebayang kan? Kumpul orang satu tempat di sini hanya baru satu tempat doang. Satu kerangkeng, berapa kerangkeng itu? 5 juta jamaah tahun 2019 kemarin. Ada yang mengatakan lebih. Kenapa lebih? Ada beberapa ulama meyakini bahwa tahun kemarin itu adalah Haji Akbar. Seharusnya itu hari Jumat. Seharusnya waktu itu adalah Arafahnya hari Jumat. Tapi dimundurkan oleh Raja Salman pada waktu itu.
tidak jadi. Kenapa bisa mendapatkan info seperti itu? Ya karena ulama-ulama besar datang tahun 2019. Mulai dari ulama Indonesia seperti Mbah Maimun Zubair memaksakan diri, atau yang dari Irak, yang dari Yaman datang, Habib Umar Al-Hafiz juga datang, subhanallah. Kumpul ulama-ulama besar karena meyakini itu adalah haji akbar. Mereka kumpul di Muzdalifah. Di Muzdalifah itu hanya mabit, diam sebentar, boleh. Nanti lewat jam 12 mulai itu diberangkatkan kemana? Ke Mina. Kebayangkan ribuan orang dalam satu kerangkeng, mobilnya cuma satu. Ada orang yang marah-marah, ada orang yang kesel, ada orang yang nangis, ada orang yang nyantai. Nyantai itu artinya apa? Tidak tegang. Makanya kalau sedang seperti itu posisinya dibikin nyaman aja. Jangan gimana ternyata hajian ini capek ya. Emang gak ada yang enak. Haji itu membutuhkan stamina yang kuat. Karena jalan dan jalan terus. Kita kan mulai dari kemah di padang Arfah saja harus jalan kaki bawa barang untuk berkumpul di satu tempat. Checkpoint akan menaikkan penumpang ke bus yang akan berangkat ke Muzdalifah. Di Muzdalifah kita pun turun dikumpulkan di kerangkeng. Kita pun menunggu checkpoint nunggu antrian bus. Berangkat juga ke Mina dari Muzdalifah. Di sana kumpul baru kita bisa nyimpan barang-barang kita. Tapi sesudah nyimpan barang berangkat lagi jalan kaki. Tidak pakai mobil. Jalan kaki kemana? Untuk melempar jumrohnya Jumrotul Aqobah 3 km. Bayangkan sudah capek. Dohor, asar, maghrib, isya jam 12 berangkat di Muzdalifah. Nyampe kira-kira ada yang jam 2, jam 3, setengah 4. Harus jalan kaki kembali 3 kilo bolak-balik lempar jumroh. Baru kalau sudah lempar jumroh kita bisa tahalul awal, dibuka kain ihramnya. Dari mulai padang Arfah nggak ada yang bisa membuka pakaian sebebas itu karena sedang ihram haji 2 hari 2 malam. Kebayangkan yang bau ketek. Subhanallah. Kalau kita tidak bisa, umpamanya pas nyampe ke Mina tidak langsung melontar jumroh, berarti Anda harus bisa menjaga semua hal pengharaman, larangan-larangan ketika ihram. Jangan asal garuk-garuk, kecabut bulu, bayar dah. Ya enggak? Jangan pakai pakaian diganti pakaiannya, pakai baju saja enggak bisa karena belum tahalul. Jadi berat gitu. Memang berat. Tapi kalau dilayani dengan apa? Dengan nyaman saja, jalan kaki, ayo siap jalan kaki. Di jalan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Atuh rame di jalan teh. Sekarang enak, 2019 itu enak, jalannya gede-gede ke tempat Jamarot ya, ke tempat melempar jumroh itu gede-gede. Dulu tahun 2005, 2004 ya, itu masih kecil jalannya, belum beres pembangunan. Apalagi tahun-tahun sebelumnya, tahun 90 ke sana. Kebayang, makanya ada terjadi penumpukan, ada yang meninggal ratusan orang pada waktu itu di mana? Di Jamarot. Karena di Jamarotnya belum ada apa? Belum ada aturan pulangnya kemana. Dulu mah kan tahun 50-60 itu tempatnya masih muter di situ. Ngelontar jumrohnya tidak dibatasi oleh tembok yang besar. Kalau sekarang kan ada tembokan antara yang sebelah sana yang dengan yang sebelah sini itu nggak bakal lewat batunya ngelempar orang sana. Kalau dulu mah kerba lama ayah tarik ting belah dia ngelemparkan itu lewat tadi itu bertak. Anu itu dengan sabur imun. Sadar istighfar, sina geuningan ku malaikat di baledo. Lain eta teh. Kudu belah ditu. Ya. Ada begitu mah moal aya atawa anu aya-aya nama kieu. Anu panghareupna ka baledo kudu tukang. Biasanya tuh ngabaledona ibu-ibu teu tarik teuing. Ti jauh kene geus ngabaledo. Bismillah Allahu akbar. Bertakan di astagfirullah. Tiang punten. Atau aki-aki. Sunnahnya itu adalah lemparnya langsung dekat kepada tempatnya, dekat ke Bismillahirrahmanirrahim, nempelkeun kana naonna, kana tembokna.
Niat kita sedang apa? Melempar setan yang ada dalam diri kita. Karena sejarahnya adalah Nabi Ismail waktu itu akan disembelih oleh Nabi Ibrahim atas perintah Allah, digoda oleh setan 3 kali godaan di Aqobah, di Wusta, dan di Ula. Ya. Jumrah Aqobah itu adalah gunung yang paling tinggi. Ya sebut gunung paling tinggi sebenarnya nggak tinggi-tinggi itu. Gitu. Jadi air gundukan bukit lah gitu. Datang setan, cek setan teh Ismail, hayang wae maneh-maneh eta rek dibunuh oge ku bapak. Ih, maneh mah kitu beureunya dipaledo ku Ismail ai mah setan bismillah Allahu akbar 7 kali. Nah, ayeuna dikiaskeun ka urang anu kerhadian miceun setan we dina hati urang supaya setan teh paeh. Bismillah Allah siap. Setan paeh. Bismillah Allahu akbar. 7 batu dengan 7 kali lemparan, ulah sekali lemparan 7 langsung dialungkeun. Salah eta. Aya nu kitu aya. Dan memang harusnya kita bawa batu itu jangan 7, dilebihi. Takutnya ada yang hilang. Bingung orang ya genep pukul kamar neangan deui batu. Neangan batuna di mana? Di Muzdalifah. Tapi sekarang mah ya di Padang Arfah kita sudah disiapkan. Di Muzdalifah sudah ada yang pas turun ke bus, ada yang nyiapin itu batu-batu biar nggak capek ya. Alhamdulillah. Tapi anehnya eta batu-batu aya dialung-alungkeun karena jamarot leungit kita ya per tahun itu sudah hilang lagi. Tinggal mana batu nanti? Apakah diambil lagi apa gimana? Menumpuk udah dirinya teh zaman baheula gitu. Tak eta jalmi anu bade ka Muzdalifah teh dibiasakan tidak apa-apa kita sembahyangnya di jamaah. Lamun teu di jamaah repot. Ya kudu ngantri lah orang berangkat naik itu. Dari siapa ini Abbas bin Abdul Muthalib? Dari anaknya, yaitu Fadli. Fadli ini terkenal loh. Ya. Fadli terkenal. Beliau itu tidak pernah makan daging. Ya. Fadli ini anaknya Abbas bin Abdul Muthalib. Dia adalah salah satu orang yang tidak pernah sekalipun matanya melihat mahram. Dia sering menundukkan pandangan. Nah ini kejadian. Jadi ketika di Muzdalifah, ya, ketika berangkat di Muzdalifah, ini Fadli ini lagi lihat-lihat begini, ada siapa? Ada ayawan entah, ayawewe, ya, lewat. Kunabi dikitukeun, dipalingkan wajahnya. Karena dia memang tidak pernah melihat wanita. Subhanallah. Makanya bersyukurlah orang yang bernama Fadli. Orangnya selalu dijaga pandangannya oleh Allah. Termasuk Rasulullah sendiri menjaga pandangannya Fadli. Fadli mana? Fadli bin Abbas. Ya. Kalau Fadli di sini ya nggak tahu. Tah eta kan meureunana lamun dina tingkatan mah ieu teh Abbas teh leuwih tinggi bapak, tapi punan ieu bapak ngarewaitkeun ti anak, ya boleh-boleh saja, itu tidak apa-apa. Gitu. Selanjutnya atau ada juga riwayat sahabat dari tabi'in, ya, atau sahabat dari tabi'in, tabi'in dari sahabat. Ini kasusnya ada. Seperti ada di sini sebuah hadis yang mengatakan dari Kanjeng Nabi ketika Nabi Muhammad mendiktekan ayat surat An-Nisa, ya. La yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Nah, ketika didiktekan cek sahabat itu, cek Zaid bin Sabit, ya. Ketika didiktekan cek Zaid bin Sabit, ta eta cenah teus kungsi lila faja'ahu ibnu Ummi Maktum, datanglah orang mukmin, ya, ibnu Maktum minal mukminin wal mujahidun fi sabilillah, ya, wa huwa yumalliha 'alaiha faqala ya Rasulullah wallahi lau astati'ul jihada la jahadtu. Tiba-tiba Ummi Maktum datang dengan tidak sabar lagi kepada Zaid bin Sabit, ingin menjelaskan diktean yang tadi, yaitu la yastawil qa'iduna minal mu'minin wal mujahiduna fi sabilillah. Apa waktu itu? Dia bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah,
wallahi lau astati'ul jihada lajahadu. Andai kata aku kuat berperang, tentu aku akan pergi berperang. Jadi dia Umi Maktum sendiri waktu itu, anaknya ya Ibnu Umi Maktum itu ingin apa? Ingin ikut perang, tapi karena dia masih kecil dilarang perang oleh Rasulullah SAW. Yang jadi permasalahan di sini adalah hadis ini dari Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit itu diriwayatkan kembali oleh seorang tabi'in. Siapa namanya? Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam meriwayatkan lagi kepada sahabat. Siapa sahabatnya? Sahal bin Sa'd. Kok aneh? Ya tidak aneh. Ada sahabat namanya Sahal. Sahal meriwayatkan hadis diterima dari siapa? Dari Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam dari sahabat. Sahabat narimati tabi'in, tabi'in narimati sahabat. Nah itu boleh termasuk kepada bab apa tadi? Riwayatul akabir anil asogir. Selanjutnya ada lagi riwayat asogir anil akabir. Masih balik na ima ya. Kumaha ayarwiya asyasu amman faufahu fisinni wal ahzu anisuyu. Kalau ini mah asogir berarti yang meriwayatkannya ini adalah orang yang masih kecil, orang yang lebih muda umurnya menerima dari satu guru. Contohnya seperti riwayatul abna'i anil aba. Meriwayatkannya seorang anak yang diterima dari bapaknya. Banyak ya. Kok ini mungkin udah biasa. Meriwayatkannya seorang tabi'in dari sahabat. Meriwayatkannya seorang tabi'in dari tabi'in. Nah itu namanya riwayatul asogir anil akabir. Contoh kariwayat Darimi an abihi. Seperti Darimi menerima dari bapaknya. Bapaknya Darimi. Beliau meriwayatkan tentang suatu hadis. Seperti contoh katanya Darimi. Siapa Darimi? Imam Darimi itu. Darimi itu imam. Seorang imam hadis. Beliau ini nama aslinya adalah Abdullah bin Abdurrahman At-Tamimi Ad-Darimi. Beliau itu orang Darimi. Jadi sebuah nasab, nisbah ya. Daerah Darimi, daerah Damaskus, daerah Syria. Ada pokoknya kalau jalan-jalan ke Syria, ulah iya nang nuker perangnya. Kayak lamun kerdamainya jalan-jalan ke Suriah, nanti tanyakan di mana kota Darimi. Karena di situ ada seorang imam besar yang dilahirkan. Namanya aslinya Abdullah, bapaknya Abdurrahman. Jadi Abdullah ini menerima riwayat hadis dari Abdurrahman. Kapan lahirnya Imam Darimi? Lahirnya tahun 180 Hijriah, tepat di saat meninggalnya salah satu ulama hadis yang sangat terkenal, yaitu Abdullah bin Mubarak. Beliau sendiri mengatakan bahwa aku dilahirkan ketika seorang ulama hadis yang terkenal bernama Abdullah bin Mubarak meninggal. Dan Imam Darimi ini adalah imam besar. Dia adalah al-hafiz, orang yang hafal ratusan ribu hadis. Dan Imam Darimi adalah guru dari guru-guru para ulama hadis. Buktinya mana? Imam Bukhari berguru kepada Imam Darimi. Imam Muslim, Imam Abu Daud, Imam Turmuzi, 4 imam ini yang ada dalam kutubus sita aja berguru kepada Imam Darimi. Sehingga ada yang mengatakan pakar hadis, seharusnya Imam Darimi ini membuat sebuah kitab namanya bukan musnad ini, harusnya apa? Sunan katanya. Jadi di antara kutubus sita yang paling ada yang mengatakan Sunan Darimi masuk kepada kutubus sita. Jadi yang dikeluarkan apa? Ibnu Majah. Jadi Ibnu Majah keluarga, masukkan Ad-Darimi. Yang selama ini kan kita taunya apa? Musnad Imam Ahmad, terus nanti Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibnu Majah. Jadi ada 6 kan? Gitu. Harusnya itu tambahinnya apa? Ad-Darimi, Ibnu Majah dikeluarkan. Itu ada pendapat. Nah itu contohnya al-Saghir anil akabir. Selanjutnya ada lagi hadis ini adalah hadis mu'talif wal mukhtalif. Seperti apa hadis mu'talif wal mukhtalif? Wa huwa matafaqo fihi asma'ur ruwat au alqabuhum au nahwa fil khat dunal lafz. Kalau hadis mu'talif mah mutabik. Hadis mutafik dulu dan mukhtalif ya.
Kalau hadis muttafiq mah adalah namanya sama, ya. Ada definisi muttafiq dan muftarik adalah hadisnya si rawinya ini namanya sama, ya. Si rawinya namanya sama atau kampungnya, negaranya, nisbatnya sama atau panggilannya sama. Jadi hadis yang serupa nama rawinya, serupa nama bangsanya, serupa nama gelarnya ataupun ya, tetapi adanya dari mana aja, lafzon au haton, baik ucapan maupun tulisannya. Dari segi lafaz dan tulisannya sama, cuma ma'a ikhtilafil musammayati, tapi berlainan orangnya. Mana contohnya? Contohnya kalau Khalil bin Ahmad, ada yang namanya Khalil bin Ahmad. Kita tahunya Khalil bin Ahmad siapa? Khalil bin Ahmad adalah gurunya Imam Sibawe. Taunya Imam Ahmad itu adalah gurunya Imam Sibawe. Padahal Khalil bin Ahmad itu ismun li sittati rijalin, adalah suatu nama untuk 6 orang ulama. Jadi namanya sama, Khalil bin Ahmad. Qala Khalil bin Ahmad, qala Khalil bin Ahmad. Wah, eta disebut hadisna hadis muttafiq. Namanya sama, binnya sama, gelarnya sama, pakai imam umpamanya atau syekh. Negaranya sama lagi, bingung mau ya. Lalu dia memberikan namanya yang merakyat. Siapa nama yang merakyat di sini? Hah? Nama Ujang merakyat deh. Merakyat. Fahmi merakyat deh. Merakyat. Yang tidak merakyat siapa ya? Hah? Nama yang tidak merakyat nama siapa? Jaka ya. Jakaria merakyat deh. Oh, nama Billy Samael. Itu jarang orang ya. Billy Sambuaga itu aslinya Billy Sambuaga ya. Itu jarang, makanya kalau orang sudah mengatakan Billy, wah langsung ingat pada satu orang. Tapi kalau siapa namanya Ahmad, Ahmad mananya? Kan gitu. Ujang mananya? Agus, ya. Ari Agus teh anak ganteng orang Sukabumi. Jadi nama Agus itu merakyat ya. Namanya Agus, Ahmad, Encep ya, banyak ya. Ngaran Encep banyak. Nyai, Neng, naon deui Siti. Ya, pasti ngaran Siti mah banyak ya. Ahmad, Muhammad, Abdul, Abdulna banyak dari itu. Taeta di antaranya Imam Khalil bin Ahmad. Imam Khalil bin Ahmad adalah yang kita kenal hanya satu, yaitu guruna Imam Sibawe. Imam Sibawe disebut Imam Sibawe, Sibwaihin, sengit apel, karena beliau namanya harum sekali. Walaupun umurnya masih muda, tapi dia itu pakar dalam ilmu nahwu dan sorok, dan dia jenius sekali. Kejeniusannya ini pernah diceritakan oleh Imam Khalil bin Ahmad. Setiap apapun yang diajarkan kepada Imam Sibawe bisa langsung melanjutkan pelajarannya. Lamun cek bahasa ina berenang ieu guru kateter ibu murid. Setiap ngajian naon bisa neruskeun dasar betna lah. Bisa neruskeun keteranganana lah gitu teh. Umpama teh mahaka hurufal jari wa yamin ila cek Imam Sibawe teh kata qala hasa adafin ah. Bisa nih gitu. Nerangkeun naon lagi bisa. Akhirnya cek Imam Khalil Sibawe kayak heulanya abah rek tatapa heula 40 poe. 40 hari Imam Khalil berkhalwat. Tidak keluar dan dia keluar kembali dan beliau mendapatkan ilmu arud. Ilmu anyar. Langsung panggil Imam Sibawe. Sibawe, come here. Aku punya ilmu arud, ilmu baru. Dibacakeun betna teh. Ternyata Imam Sibawe bisa teruskeun deui wae. Benar-benar yang ngajago ieu murid cenah gitu. Jadi Imam Sibawe itu waktu kecil saja sudah terkenal, sudah jenius beliau. Dan Imam Sibawe pun menjadi ulama nahwu ya. Sampai-sampai apapun masalah kalau datang Imam Sibawe beres semua. Hebatnya Imam Sibawe. Imam Sibawe itu umurnya tidak lama. Beliau adalah salah satu ulama ilmu nahwu, ulama nahwu dan ulama sorok yang umurnya masih muda sudah meninggal. 32 tahun sudah meninggal.
Tapi sampai saat ini kita mendengar nama Imam Sibawi. Kitabnya ada, kitab Alfiyah Sibawi. Ya. Pendapat-pendapat beliau selalu dinukil oleh para ulama-ulama Nahwu dan Shoroh. Beliau meninggal dalam waktu muda, penyebabnya ada dua. Ada dua, kata beberapa orang yang mengatakan. Yang pertama, beliau meninggal itu karena katanya waktu ketika debat dengan Imam Yunus, ya, beliau dikalahkan oleh Imam Yunus dalam bab munada murokhom. Waktu itu beliau merasa tertekan katanya. Biasanya menang, akhirnya ngalamun tedama maot teh. Hiji deui aya deui kisahna nu hiji deui mah maot nate bukan karena itu. Beliau meninggal karena tulisan-tulisan karangan-karangannya dibakar habis oleh istrinya. Kok bisa? Iya, waktu itu Imam Sibawi menikah kepada seorang wanita yang sangat cantik jelita. Saking geulisna, ieu wanita ieu termasuk wanita dambaan para laki-laki. Panggeulisna sajagat daerah didinya. Panggeulisna pokona mah lamun zaman ayeuna mah aya meureunana naon atuh wanita paling tercantik aya sa Indonesia, aya sa dunia, aya sa provinsi gitu tanya. Ternyata Imam Sibawi itu dinikahkan dengan seorang wanita yang cantik. Tapi apa yang terjadi? Ketika dia sudah menikah, istri ini tak pernah diropeha gitu. Sakit geus ngadangkak oge sugan hayana teu kabitaun. Justru Imam Sibawi itu selalu sibuk dengan menulis karangan-karangan. Terus we teu kaganggu ku awewe. Padahal eta istrina, padahal eta pamajikanana. Nah, saking ambokna ieu pamajikan merasa dicuekeun. Padahal aku ini kalau dikawinkan dengan Mang Fahmi ya pasti laku. Itunya kesel, dia nyari kesempatan ketika Imam Sibawi sedang ke pasar membeli alat-alat untuk menulis, dia bakar habis semua karangan-karangan kitab Imam Sibawi. Sehingga pas Imam Sibawi datang nyampe kadinya reuas atuh karangan yang sudah bertahun-tahun dia tulis habis terbakar, pingsan, maut cenah gitu. Tinggal dilihat lagi dalam kitab Alfiyah Ibnu Hamdul ceritanya. Nah itu ada di sini hadis muttafiq dan muhtarik ya. Jadi namanya itu bisa jadi namanya satu tapi itu bisa kepada beberapa orang nama. Seperti qala Fahmi, bisa jadi Fahmi yang mana ini? Ya kan? Di asal Alfiyah ada berapa nama Fahmi di sini? Begitu. Atau yang namanya siapa lagi yang namanya banyak di sini? Ujang gitu ya, atau siapa namanya lagi Mahdor ya. Ada beberapa Mahdor di sini ya. Mahdor teh ngaranna nama Abdurrahman Al-Akhdor. Jadi tapaul kapan asaha karena pengarang kitab Sulamul Munawwarah ahli mantek atuh. Pengarang kitab Johar Maknun ahli bilagah eta ya. Johar Maknun itu kan karangan siapa? Abdurrahman Al-Akhdor tuh ahli bilagah itu. Gagabah gitunya. Ngaranna Abdurrahman Al-Akhdor jadi Mahdor jadi Ador. Dor. Banget. Nah itu contohnya. Wal mutalib selanjutnya ada lagi hadis mutalib dan mutalib. Apa itu yang disebut dengan hadis mutalib dan mutalib? Mattafaqo fi asma'ur ruwat au al-qabul au nahwa fil khat dunal lafzi. Ini mah hadis mu'talif dan mu'talif mah adalah hadis yang diriwayatkan si rawinya ini ternyata namanya gelarnya sama. Namanya sama si rawinya. Gelarna laqabnya sama dalam tulisannya tapi tidak dalam lafadznya. Tulisannya sih bisa saja pakai contoh kassalam. Tulisannya pakai tasdid salam. Ya kan? Fa inna aksara majami'u bitasdid, kebanyakan itu yang nulis pakai lam, pakai tasdid di alamnya ya, salam. Wa qad ja'a bitafif, tapi terkadang ada juga tulisan salaf itu tidak pakai
tasdid. Sebagian ahli riwayat ada yang seperti itu. Seperti Asam, ada Asam bin Ali Al-Kufi, atau Gonam, ada yang pakai tasdid, ada yang tidak pakai tasdid, tidak apa-apa. Jadi artinya kalau ada persamaan nama rawinya, lakobnya, kunyahnya dalam bentuk khot, dalam bentuk tulisan, tetapi dalam lafaz ucapannya tidak, maka hadis yang seperti itu disebutnya hadis mukhtalif. Kebalikannya hadis mukhtalif namanya hadis mukhtalif. Contohnya seperti salam, ya, tulisannya pakai al-nadwa atau bertasdid salam. Ini nama paling populer, salam itu, ya. Kalau dibaca dengan tahlif tidak rangkap, ya, dengan tahfif mana salam gitu. Kadang-kadang ini yang dimaksud salamnya yang mana? Nah, dalam kitab yang lain dikatakan kalau salamnya tidak bertasdid, itu yang dimaksud adalah kakeknya Abi Ali Al-Jubba'i. Kakeknya Abi Ali Al-Jubba'i. Tapi kalau pakai tasdid salam, itu adalah Salam bin Mishkam Al-Yahudi, orang Yahudi katanya, ya. Selanjutnya di sini wahwa fanun, ya. Wahwa fanun jalilun yaqwahu jahluhu bi alil ilmi. Ini harus tahu katanya. Orang yang mempelajari hadis mukhtalif dan mukhtalif berarti dia adalah orang yang memang benar. Karena ini adalah salah satu hadis yang termasuk penting dipelajari oleh ahli ilmu, apalagi ahli hadis. Maknya katlah imajal mate mempelajari hadis, tapi ketika ditanyakan mau hadis mukhtalif jeung mukhtalif teu nyahoan. Anu kitu mah wa man lam ya'rifu yaksuru khata'uhu. Barang siapa yang tidak mengetahui hadis ini, maka dipastikan dia akan banyak kesalahannya. Jadi artinya Anda harus tahu dulu yang mana nih rawi, yang mana nih salam. Salam apa ini? Salam bertasdid apa salam tidak bertasdid? Ghanam yang bertasdid apa yang tidak bertasdid? Gitu kan? Ada beberapa nama di sini. Ya. Aya ngaran-ngaran. Aya Abdul, aya Endul, aya Duloh. Ya. Anu mana itu? Duloh, Abdul apa Endul? Cek orang tadi itu. Jadi orang yang sudah ngerti mah iya Abdul teh saha, ya Duloh teh saha, Endul teh saha gitu. Jadi namanya apa yang benarnya gitu. Itu diantaranya hadis mukhtalif dan mukhtalif. Selanjutnya hadis mutasyabih. Apa yang disebut dengan hadis mutasyabih? Wa huwa ma tafaqat fihi asmaul abna'i wa talafat asmaul aba. Nama hadis mutasyabih adalah hadis yang serupa nama anaknya tapi beda nama bapaknya, atau bil aksi sebaliknya. Serupa nama bapaknya tapi beda nama anaknya. Contohnya mana? Seperti di sini ada nama Muhammad bin Akil, dipatahkan aina jeung Muhammad bin Ukel. Aya Akil, aya Ukel, dirumahkeun teh mah Ukel. Lamun anu kahiji mah Muhammad bin Akil eta teh nama tabi'in, ya. Biasa nama tabi'in namanya Akil, Muhammad bin Akil. Dan ini terima dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Akil. Tapi kalau Ukel itu mah adalah salah satu guru Imam Bukhari. Jadi gurunya Imam Bukhari satunya ada yang namanya Ad-Darimi, ya. Ad-Darimi, Imam Darimi, dan ada juga gurunya Imam Bukhari itu bernama Muhammad bin Ukel. Ari gurunya Imam Bukhari mah aya 70.000, ya. Banyak gurunya Imam Bukhari mah. Aya urang guru nangan hiji, dua wae sakitu ilmuna. Ari Imam Bukhari mah puluhan ribu guruna oge, mata kuaja begitu banyak ilmunya. Itu diantaranya. Atau seperti ada lagi Shuraih bin Nu'man jeung Surej bin Nu'man. Ini dalam ucapan hampir mirip kan? Shuraih Nu'man. Sureh sin gede, ya, jeung ha sureh. Nah, ya. Aya deui Surej sin kecil pakai jim de sureh. Nah, itu beda. Yang pertama Surej bin Nu'man itu orang Naisaburi. Kalau Surej bin Nu'man eta mah orang Piryabi. Ieu mutasyabih kade, coba teh mana ye? Bisi salah naon? Rawahu Surej bin Nu'man, padahal mah Sureh bin Nu'man, bahaya dah. Jadi kudu apal cenah minimal kana ngaranna. Wa qad sannafal Khatib al-Baghdad fil mutasyabih
Ada seorang ulama bernama Khatib Al-Baghdadi ya. Khatib Al-Baghdadi ini membuat suatu karangan khusus menjelaskan tentang nama-nama yang kadang-kadang mirip. Nama-nama tabi'in, nama-nama sahabat, tabi'in, hebatnya. Apa lu ari ulama hadis mau hadisin maya Al-Baghdadi ini membuat suatu nama kitab namanya Talkhisul Mutasyabih. Dia mengiring. Ini Kasyatul Faidah ya. Belilah kitabnya. Kita apa? Kitabnya apa? Talkhisul Mutasyabih ya. Kitab karya Imam Khatib Al-Baghdadi menjelaskan nama-nama yang mirip-mirip. Ya, ada yang nama yang mirip-mirip. Mungkin di sana ada dijelaskan ini aslinya orang mana, gelarnya apa, lahirnya tahun sabaraha, pasti ayat. Orang ahli sejarah ya. Hadis mubham selanjutnya. Apa yang disebut dengan hadis mubham? Wa huwa ma fi matnihi au isnadihi syahsun lam yusamma. Yang namanya hadis mubham adalah hadis yang di dalam matanya atau di dalam sanadnya ada satu rawi yang tidak disebutkan namanya. Berarti kan samar mubham dah. Contohnya mana? Misalul awal hadis Aisyah radhiyallahu anha. Ada hadis yang diterima dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Cek Siti Aisyah teh kieu, anna imro'atan minal ansor, sesungguhnya ada seorang wanita ya. Seorang wanita dari Ansor, saha imro'ah. Ya kan? Imro'ahnya itu siapa? Enggak ada yang tahu di sini. Imro'ah yang mana ini? Jangan gitu. Tah eta di dinya aya dina handapna teh anu di nomoran teh. Imro'ahnya itu adalah Asma binti Yazid bin Ibnu Sakan Al-Ansor. Jadi ada yang tahu di sini ya, yaitu seorang wanita bernama Asma binti Yazid. Ini ada seorang wanita dari Ansor yang bertanya kepada Rasulullah tentang apa? Praktek kaifa al-tasilin minal haid. Bagaimana sih katanya praktek mandi karena suci dari haid? Dijelaskan seperti itu. Berarti eta naon tah? Aya imro'ah di dieu. Imro'ah teh berarti hadisnya mubham. Karena adalah ini umum. Ini imro'ah yang mana? Banyak yang tidak tahu imro'ah yang mana. Atau contoh yang lainnya, umpamanya ada contoh yang diterima hadis dari Abdullah bin Amr bin As. Ya. Inna rojulan sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya seorang lelaki bertanya kepada Nabi, ini rojuli siapa? Ini mubham kan? Ngarana mubham kan ya? Nah, ini hadis ini kalau kata Imam Asyuyuti dalam kitab Alfiyah Suyuti mengatakan yang dimaksud dari rojul di sini adalah namanya Abu Dzar Al-Ghifar ya. Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi beliau tahu siapa rojul di sini ya. Kalau yang belum tahu namanya ini masih mubham. Eta contohna wa misalusani nomor kaduana contoh hadis mubham qaul ar-rawi akhbaroni rajulun aya seorang rawi nyebutkeun akhbaroni rajulun telah mengkabarkan kepadaku seorang laki-laki yang mana ini? Gitu kan. Permasalahan selanjutnya apa hukumnya hadis mubham? La dororo fi mubhamatil mutun wa amma mubhanatul asanid fa fi qabil hadis. Ada dua. Kalau mubhamnya di dalam matan, dalam teks hadis itu tidak apa-apa, tidak memadaratkan katanya. Tetapi kalau ini mubhamnya dalam jalur sanad hadis, itu mah ada cara menerima hadisnya, ada beberapa pendapat. Pendapatnya salah satunya qala ba'dul Hanafiyah, menurut sebagian ulama-ulama Imam Hanafi, ashab Hanafiyah mengatakan wallazi yambaghi ayyakuna mazhabuna qawluhu. Kata pendapat sebagian mazhab Hanafi mah hadis mubham ini bisa diterima, terima tidak apa-apa. Menurut mazhab Imam Hanafi. Kenapa? Iz yu'rafu anna rawiya la yarwi ila ansikotin. Karena sudah pasti diketahui bahwa rawi itu tidak akan meriwayatkan suatu riwayat kecuali dari orang yang sikoh, yang dipercaya.
Ya sudahlah, walaupun dia rojul sudah pasti ini, lihat aja matanya benar kok. Tepati-pati eta teh naon ngariwayatkeun hiji naon hadis namun maehna teh teu sikoh. Jadi sikoh dianggapna cek ashab Hanafi mah tidak ada bahasa tidak sikoh. Wa yurabul mubham biurudihi musamman fi ba'di riwayat. Jeung cenah ieu mubham teh bisa dikanyaokeun teh ku sabab aya penjelasan dina sebagian riwayatna ya tadi seperti tadi. Anak imro'atan sa'alan Nabi. Imro'ahnya siapa? Ada yang menjelaskan ulama geningannya. Imro'atnya di mana Asma binti Yazid. Atau seperti tadi teh sa'al inna rojulan sa'alan Nabi. Siapa rojul di sini? Ada yang meriwayatkan itu adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Begitu. Selanjutnya yang terakhir hadis mursal. Apa yang disebut dengan hadis mursal? Hadis mursal adalah masaqata minhu rawin au aksaro ala tawali min awali sanad. Hadis mursal adalah hadis yang gugur satu rawinya atau lebih dari satu rawi, beberapa rawi. Ala tawali dengan berturut-turut. Jadi naon langsung digugurkeun diragragkeun. Si rawina teh diragrag-ragragkeun. Iman ragragna teh tabi'in jeung sahabat. Wa imangan hiji wungkul nama tabi'innya tidak disebutkan atau nama tabi'innya atau satu saja sahabatnya tidak disebutkan, tidak apa. Itu berarti dia hadisnya mu'allaq ya. Hadisnya mu'allaq gitu, bukan hadis mursal. Talamun hadis mu'allaq itu kumaha? Hadis mu'allaq cek tadi hadis anu diragragkeun hiji rawina atawa loba bari tuluy-tuluy ti mimiti sanad. Ti mimiti sanad berarti kalau awal sanad adalah sahabat tabi'in. Umpama tema sahabatnya tidak disebutkan langsung aja kepada Rasulullah. Qala Ibnu Musayyab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Ibnu Musayyab, siapa Musayyab? Tabi'in. Anna Rasulullah SAW. Emang Ibnu Musayyab berjumpa dengan Rasulullah? Kan tidak. Karena tabi'in adalah orang yang tidak sejaman dengan Rasul, tapi dia sejaman dengan sahabat. Sejaman dengan sahabat. Pernah bertemu dengan sahabat. Itu tabi'in. Nah, jadi eta berarti aya diragragkeun sahabat, boleh berarti satu. Atau umpamanya dua, nya sahabatnya tabi'in diragragkeun. Umpamanya tema qala Auza'i, ya. Qala Auza'i anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Auza'i? Dia adalah tabi'in. Umpama ana teh mah tabi'ina diragragkeun sahabatna teu disebutkeun, maka eta pun disebut hadis mu'allaq. Contohnya qaul Imam Syafi'i, qala Imam Nafi tentang hadis Rasul dikatakan Imam Nafi ujug-ujug. Padahal teu aya sahabatna teu aya nama Rasul. Wa qala Imam Malik atau ucapan Imam Malik, qala Ibnu Umar, ujug-ujug langsung we Ibnu Umar Imam Malik. Ari tabi'ina mana? Tabi'ina mana di dia? Gitu. Ta eta disebutna hadis mu'allaq. Kumaha hukumna hadis mu'allaq? Wa hukmuhu ad-du'fu. Hadis mu'allaq itu termasuk hadis dhaif. Illa iza waqa'a fi kitabin, kecuali di mana-mana eta aya dina kitab, dina hiji kitab iltazamat sihatuhu atu jalina geus jelas geus terang kasahihanana fa innahu yakunu sahihan. Artinya hukum hadis mu'allaq itu memang dhaif, tetapi kalau terdapat pada kitab yang sudah terang sahihnya maka mu'allaq itu bukan dhaif tetapi menjadi sahih. Hadisul mursal wallahu a'lam bishawab. Sekarang kita ngaji kitab Arba'un Rasail sambil jalan logat sambil nerangkeun nya ngarah terek. Apa sekarang? Wa qad ja'at jeung teman-teman geus datang naon ahadisu kasiratun pirang-pirang hadis anu loba tadulu anu nuduhkeun ieu ahadis ala kufri tariki sholati kana hukumna kufurna jalma anu ninggalkeun salat. Hadisnya banyak yang menjelaskan kumaha hukumna jalma anu sok ninggalkeun salat kafir. Kufur. Kade ya. Dia sama dengan orang kafir. Wa khozan parangtos nyandak biha kana itu ahadis kasaha kasiratun mayoritas golongan minas sahabati ti sahabat minhum eta tetep dina itu sahabat Umar bin Khattab
wa Abdurrahman bin Auf, wa Mu'adz bin Jabal, wa Abu Hurairah, wa Ibnu Mas'ud, wa Ibnu Abbas, wa Jabir bin Abdullah, wa Abu Darda radhiyallahu anhu. Wa tabi'in jeung nuturkeun hum ka itu sahabat saha kasirun mayoritas minas salaf ulama salaf minhum eta tetep tina itu ulama salaf al Imam Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq bin Rahawai, wa Abdullah bin Mubarak, ya Abdullah bin Mubarak ulama hadis, wa Nakhai Imam Nakhai, wa jama'atun jeung golongan-golongan kasirun anu loba. Tuh para sahabat dengan ulama-ulama salaf semuanya sama sepakat bahwa orang yang meninggalkan sholat itu dianggap kafir. Panahikum maka kudu nyegah aranjeun kabeh ya ikhwani hai dulur kaula bil ahadisi kalawan pirang-pirang hadis adalah ti anu nuduhkeun ala kufri tariki sholati kana kufurna jalma meninggalkeun sholat biha ulahi sahabati kalawan itu kaulna para sahabat wal imati jeung pirang-pirang imam al-qailina anu ngararucap kabeh bimuqtadahu kana hukumna bimuqtadahu kana hukumna itu tarikus sholat. Walau lam yakun jeung sanajan teu kabuktian min tariki sholati tina anu ninggalkeun sholat illa iqradu kecuali ngasongkeunana ieu si tarikus sholat an maulahu ka pangeranna tarikus sholat allazi khalaqa anu parantos nyiptakeun ieu maulahu ka itu tariki sholat fasawa maka ngajadikeun awak ieu saha maulahu ka itu tariki sholat wa adalahu jeung kana sedengna itu tarikus sholat wa rabbahu jeung kana ngurusna tarikus sholat wa amahu jeung kana mere daharna tarikus sholat wa sakau jeung mere nginumna tarikus sholat wa adkhala jeung ngasupkeun ka itu tarikus sholat asabila najati kana jalan salamet wa arafa jeung mere nyaho ka itu sholat tarikus sholat masoiro adahu kana buktina pirang-pirang janji Allah atufa kaifa yaliku maka tingkahna kumaha layakna bihadzal abdi ka ieu hamba adzaimi anu dhaif azamimi anu tercela aya sia kana maksiat ieu si abid robba ka pangeran al karim anu mulia wa yuti ajeng taat ieu si abdi asyaiton nurut asyaiton arrajim kana setan anu terlaknat allazi akhraja geus ngaluarkeun Allah minal jannati tina surga abahu kana bapakna itu si abid piraku eta jalma cek Allahnya sakitu geus dibere diciptakeun awakna diciptakeun alus sehat diurus ku Allah dibere dahar dibere nginum nya disalamatkeun keneh di dunia Allah tapi eta jalma wani keneh ninggalkeun salat. Kan kita bisa lihat kan berapa orang yang yang badannya sehat, dia masih diberi rezeki ku Allahnya, tapi sok ninggalkeun salat. Gitu. Kade eta kade. Manehna nu kitu kasupkeun kana jalma nu maksiat ka Allah tapi nurut taat ka setan. Wa ila sabili jeung kana jalan bis sholati kalawan salat wastobir jeung sabar alaiha kana salat udah teh gerinya la nas'alukan teu menta kami rizqon kana rizki Kumah kalangkung ini mana halaman 12, 13, 14 oh halakatanya dibalik ini 14, 15 kia dan mahal mah wa ila sabilil halakati gitunya tinggal gitu 15, 14, 13, 15, 14 gitu. Mahal. Jeung kana jalan karuksakan da'ahu anu ngajak ieu si jalma setan ka itu tariki salat. Pawailun maka neraka wel liman pikeun jalma tapi anu nuturkeun ieu man kana setan
Wajib jeung nyubadana ieu si eman da'u kana pangajak setan. Wa khalafa jeung nyulayaan ieu si eman amro sayyidi kana parentah sayyidna si eman wa maulahu jeung pangeranana si eman. Atu fama maka naon perkara ari naon perkara apa anu panggoreng-gorengna naonana masahu jalanna itu mah. Wa ma jeung ari naon perkara azama anu leuwih gede naonana balwahu ujianana musibahna itu mah. Wa ma jeung ari naon perkara asqa anu leuwih cilaka naonana sobahu jadina itu mah. Wa masahu je sobahu teh sore subuh-subuh ya. Subuh-subuhna itu mah wa masahu jeung sore-sorena. Wa ma jeung ari naon perkara akhbasa anu leuwih goreng naonana sirruhu rahasiana itu mah. Wa najwahu jeung kasalametanana itu. Pabadiru maka kudu buru-buru aranjeun kabeh ikhwani haidulur kaula rahimakumullah ingda samail azan. Di mana-mana ngadenge azan ila taatir rahman berangkat kana taat ka pangeran. Wahzaru jeung kudu sieun hei santri ayul hiya kana ngaruksakeun nu ka aranjeun kabeh saha setan tangkorak setan. Wa yaqani sakum jeung ngagoda ieu si setan kum ka anjeun bitakasuli kalawan kaslun teh naon ngaranna? Males, wegah. Watawani jeung ngalambat-lambat berangkat ka masjid sasenti leumpang teh. Atawa nungguan komat datang ka masjidna tah sieu teh kasukeun kana orang yang tergoda oleh setan. Tingalikeun anu leumpang. Fa innahu maka sanyanyana kalakuan al-khizyu wal khisranu maka sanyanyana itu takasul wa tawani al-khizyu eta kahinaan wal khusran jeung karugian. Rugi eta jalmanya lamun kagoda ku setan seperti kitu. Diudangkeun jam 2 keneh buga eta santriat buga ari bugah teh geuningan jalan gasrak gasru lempangna teu semangat batur mah bangun tidur itu apa yang diucapkan alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Allahumma ij'alni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat wa basyirni wa bil ghaniyyi ila mi'atin wa isrina sana. Ieu mah lain dah hudang teh kalah diu. Huai kawas buaya. Geus kitu teh lain ngadoa kalah hitut heula. Pantes wae atuh dah hudangna oge teu semangat. Coba lamun tadi orang dibarengan ku ngadoa heula tadi. Jalan oge pan seperti ABRI TNI. Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Itu angkatan pakaian bisika hujana. Eta jalma anu kitu leumpang nagusrak gasruk kalah nongkrong deui dina tangga santriat. Teteh enggal mohon jalan deui gusrak gasruk. Atau enggal kalebet ka WC. Oh sugan teh ayaan asup ka dinya. Sabaraha menit ditinggal teh setengah jam di dinya. Barang dibuka pantona eta ku Ibu Dewi teh. Keamanan teh. Keur sare we di dinya santriana teh. Subhanallah. Aya nu wani eta sare di dinya. Eta nu kitu teh al-khizyu wal khusran, orang yang sedang dihinakan yang dan orang yang sedang merugi itu. Karena setan kan setan namanya juga. Setan itu berusaha sekuat mungkin bagaimana caranya ini keturunan Adam itu tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakitu jam 2 dihudangkeun, tetep wae teu bisa satahajud. Sarua jeung santri. Ya, santri sakitu dihudangkeun tetep teu bisa tahajud. Ada apa dengan hati Anda itu? Komo ayeuna bulan Ramadan.
sakit bulan Ramadan teu bisa tahajud, sakit tuh hudang sahur, geus sahur teh kalah sare deui. Ieu normal kan teh ieu nya? Hah? Ya ahlal balad, ya ahlal absor, hei orang-orang yang punya pendengaran, hei orang-orang yang punya penglihatan, hei orang-orang yang punya akal. Asa teu harti, geus hudang ti peuting dahar langsung sare deui teu harti. Ya. Alusna mah urang ngalaksanakeun tahajud, beres tahajud tadarus sambil menunggu subuh. Ieu mah aya geus sahur sare. Hudang-hudang teh pas imsak unggul. Pakarak lompat. Naon nyokot cai rek minum. Geus nginum sare deui si eta mah. Subhanallah. Sugan teh arek langsung ka handap. Arek naon? Salat subuh teh si kaslun dasar. Tapi memang benar kata Allah kan. Idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila diajak hudang supaya ngalaksanakeun salat teh cenah qamu hudang mah hudang tapi kusala kusal. Tinggal dikeunnya ieu patrol lamun ngahudangkeun santri aya nu kitu, santri ieu santriat. Urang senyum we tingalikeun pelong meh na. Kisah paling main ngambek naon sih ningalikeun ka urang. Eta gitu kusal resepnya geuning bener nya ayat Allah gitu. Cek dina Al-Qur'an oge iza qamu ila sholati qamu kusala eta. Saha eta maneh? Kusal. Wa'lamu jeung kanyaokeun ku anjeun ma'asyiral ikhwan hei golongan dulur-dulur wafaqo muga-muga masihan taufikum ka anjeun sa Allah wahada jeung masihan hidayah Allahum ka anjeun anna usanya nyana kalakuan yalzamu ngawajibkeun Allahum ka anjeun wa yata'ayyana jeung nangtukeun Allah alaikum ka anjeun amrun nisaikum salah wa yata'ayyana jeung nangtukeun alaikum ka anjeun naon amrun nisaikum marentah pirang-pirang pamajikan aranjeun auladikum jeung pirang-pirang anak aranjeun bisolati kalawan salat wal muhafazatu jeung ngaraksa alaiya kana salat fa innahunna maka sanyanyana itu kabeh amanatullahi eta amanati Allah titipan Allah indakum ka aranjeun kabeh. Pan benernya hei golongan dulur Allah mudah-mudahan memberikan taufik kepada kita semua. Semoga Allah memberikan hidayah kepada kita semua sehingga kita ini mendapatkan jalan untuk bisa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah khususkan kepada Anda hei laki-laki pemimpin rumah tangga, Anda perintahkan istri-istri Anda kalau banyak istrinya, kalau satu istri Anda wauladikum dan anak-anak Anda atau anak Anda ya, bisolati untuk melaksanakan salat. Sebagaimana Allah mengatakan, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah, peliharalah dirimu, istri-istrimu, anak-anakmu dari siksa neraka. Dengan cara apa? Perintahkan mereka sholat. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah kepada para sahabat? Kata Rasulullah, muru auladakum bis sholati sab'a sinin wadribuhum bi'ashara sinin. Muru auladakum bis sholati sab'a sinin. Perintahlah anak-anakmu bis sholati untuk melaksanakan sholat sab'a sinin ketika dia sudah berumur 7 tahun. Kenapa umurnya 7 tahun? Bukankah masih kecil? Betul. Umur 7 tahun itu adalah umurnya masih kecil sekali. Tetapi kalau kita tidak membiasakan diri ini bahaya. Jadi umur 7 tahun itu belum wajib melaksanakan sholat sebenarnya, karena belum balik. Tetapi oleh Allah melalui Rasulullah diperintahkan untuk dilaksanakan sholat. Anak kalau biasa masih kecil disuruh sholat, nanti udah biasa sholat. Sok resepnya udah leutik kenehnya, sok aya nu ka masjid leutik keneh salat gitu nya.
lain ngelek di masjidnya. Anu resep mah anu datang ka masjid salat lain ngelek. Ngaganggu batur ngelek mah nya. Tak sok resep ningalikeun. Mudah-mudahan eta jalma teh soleh salamina duit ka geus gedena. Doakeun urang kitu. Ulah di alam, ih saya teh rajin, loba teh ngalem, karena jadi goreng kita biasa tuh, ya. Mantakan ayah jalma di goreng awak mah, eta teh loba teh di alam kurang peuletik na eta teh. Mantakan peuletik lah di alaman we. Ih rajin, geus gedena teh rajin. Ih kasep amat, budak teh kasep amat, geus gedena goreng ada saya teh. Jadi baheula nama ikara resep ieu teh. Ngan loba teh di alam jadi takkan berarti alam doakeun we mudah-mudahan sing langgeng ka kasepanana. Nya kitu deui di dieu jalma-jalma teh kudu diparentahkeun salat. Kitu sakumaha Allah marentahkeun dina ayat Al-Qur'an teruskeun dirinya wa qad qala Allah taala ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Hei jalma-jalma nu ararima la takunu ulah khianat aranjeun kabeh Allah ka Allah wa rasul jeung ka Rasulullah wa takunu jeung harianat aranjeun kabeh amanatikum kana amanat aranjeun kabeh titipan aranjeun kabeh wa antum bari aranjeun kabeh ta'lamun eta nyaho aranjeun kabeh. Anak dan istri itu amanah. Anak dan istri itu titipan. Titipan dari Allah. Kan dulu Anda pernah meminta, ya Allah, berikanlah aku istri. Allahumma ij'al zaujatan solihatan thaiyatan jamilatan kabiratan tawilatan budugatan. Jadi eta kan pernah ngadoa cek Allah teh, baheula maneh hayang tah ayeuna geus dibere jodoh, ayeuna kawin. Pamajikan teh eta titipan pan. Kaduana anjeun hayang boga anak, geus kawin teh ngadoa ya Allah hayang boga keturunan. Dibere anak cek Allah tah ayeuna geus dibere titipan tah. Jadi istri jeung anak eta titipan. Ulah sampai dikhianatan, anakna can pernah dititah salat acan, anakna can pernah dititah ngaji Quran acan. Sarua deui geuningan bapana taranita teh beda bapana teu bisa maca Quran, ngaco pisan eta. Isin kacidamahnya ari anak bisa ngaji Quran, bapana teu bisa Quran. Isin kacidamahnya anakna dititah salat ka masjid, ari bapana tara ka masjid. Mantap eta disebutna si kebo teh ngaranna, si munding eta ngaranna. Ya. Munding mah can pernah ka masjid. Munding mah aya ka masjid lamun geus diasakan, geus pae. Berarti jalma anu can pernah salat ka masjid mah eta teh hayang salat di salatana di masjid. Kudu maot heula. Qala sallallahu alaihi wasallam Allah bin nisa'i. Ka Allah bin nisa'i di pirang-pirang istri teh fa innahunna maka sanyana awewe teh nisa teh amanatun eta teh amanat indakum karanjeun kabeh hei lalaki salaki. Faman maka saja malam ya'mur anu teu marentah ieu man imra'atahu ka istrina itu man bisolati kana salat. Walam yu'alim yang teu ngajarkeun ieu si man haka itu imra'ah faqad khana maka teman-teman hianat ieu man Allah ka Allah wa rasuluhu jeung ka Rasulullah. Wastahaqu jeung ngahak minallah ti Allah al-uqubata kana siksaan. Siap-siap Anda sebagai seorang suami bertanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullu ra'in yus'alu an ra'yihi. Seorang suami itu tanggung jawabnya besar. Berat orang teh jadi pemimpin keluarga, mimpin istri, mimpin anak. Kudu bisa mere contoh nu alus. Berat matakan ulah kawin. Lamun ngarasa masih kene berat, salat oge urang mah hese kene, kudu dipaksa kene ku batur, ulah kawin maneh. Can bisa mere contoh nu alus ka batur, ulah kawin. Kewe lamun geus bisa mawa diri, karak urang kudu des naon tah rumah tangga ke bisa mawa batur ya.
pan hese atuh mawa diri geus hese komo batur mahnya selama hirup berkeluarga can pernah nikah ka pamajikan matakan paling genah kawin mah kudu ka santri deui nya lamun urang boga pamajikan anak santriat genah sebab eta mah geus biasa ngalaksanakeun salat teh kudu ditanya deui pasinaon salat ieu mah kawin HWTS atuh hese hudang aduh aya boga pamajikan hese hudang da biasana ge ari ngaran pamajikan mah gampang hudang lamun dipikir-pikir menurut penelitian orang di dalam keluarga yang paling cepat bangun malam itu adalah istri, ibu kita. Kenapa paling cepat bangun? Ya karena sudah biasa dibangunkan malam. Dibangunkan malam ku anakna hayang nyusu atau dibangunkan malam ku bapana hayang nyusu. Ya dua-duanya sama ujungnya gitu. Jadi karena sudah terbiasa makana biasa oke awewe mah udangna ti penting lalaki mah hese hudang geus digubag-gabung ge hese hudang kumaha carana supaya gampang hudang diberi contoh ya lamun hayang geurah hudang si bapak lamun hayang geurah hudang salaki istrinya harus punya strategi caranya bagaimana dekatkan bibir istri kepada telinganya karena celingna dekatkan bibir istri kepada telinga suami lalu tiup telinga suaminya ucapkan pria soleh ahli surga bangun tahajud lalu ciumlah pipi seorang suami kira-kira hudang moal salakina dia bangun dengan berbinar-binar matanya wow di depanku ada bidadari ieu mah aya dihudangkeun ditokar-toker make suku kawas hayam nokar-noker dan udang aya pamajikan seperti kitu mah udangkeun teh udang merasa terusik bentar salakina barang melotot telena udangkeun tahajud dia lain balanjaan mana duit rek balanja isuk teu boga duit udang moal salakina cara membangunkannya ini yang salah ayo ngudangkeun bari nunggul hudang atuh molor wae saat teh nya moal hudang ambek hudang aya hudang mangan ambek teu bisa diteruskeun sarena naon asa digina usaha ku istri ngambok jadi nato maneh gagabong wah ambekan pada mah ulah ambek-ambekan kudu nuhun boga pamajikan ngahudangkeun teh nuhun gitu komo baru ngahudangkeun anak bari nyium ka saha ka salakina ngahudangkeun bari dielus diusap papa enggal papa tinggal jalan tinggal ke jamban juga yuk kurang kau yang diimaman ku papa di Allah dari ini prototipe pasangan ahli surga gitu ya selalu bersama gitu bersama dalam suka dan duka bangun tahajud bareng ya lalu sembahyang berjamaah subuhnya tadarus berjamaah genah amatnya makanya carilah imam yang seperti itu. Kamu di dia mah santri, bener. Jadi santri mah kudu kawin ka santri deui gitu ya. Eta ngaranna sapupu. Santri ieu kudu kawin ka santri ya. Santri kudu kawin ka santri. Ulah santri kudu kawin ka tukang ojek. Aya santriat kawin ka tukang ojek. Nyebutkeun teh naon? Punya hari kawin yang maneh mah teu maju-maju hirup teh. Hari saya maju jalankeun motorna. Teu maju. Ya kan karena apa? Karena tidak sepupu. Orang arek ngaji, saya teh ngartikeun. Aya santin kawin nanti kalah ke artis. Coba.
Urang gergenah-genah sholat, urang gergenah-genah berjamaah ke masjid. Papa, anterin aku kemana syuting film? Kan beda profesi. Sarua ieu santriannya. Kawina ka tukang macul. Diajarkan ke berjamaah teh ka sawah saya tahu. Kan atuh ka masjid kalau mau macul. Tuh kan gara-gara naon tah? Teu sakupu eta teh nya. Jadi kudu sakupu waktu na ngaji, hayang tadarusan ayo tadarusan jeung AA gitu. Neng, yuk kita baca Alfiah bareng-bareng. Baca Alfiah. Indah sekali ya. Katakan genah hari sakupu mah. Hari sakupu mah berarti apa? Satu rasa, satu hati. Barang dibuka awakna baru dua-duanya. Memang kita sehati ya. Mohon maaf ya, saya tidak guru ya. Selanjutnya, kemana deh? Fa innahu maka sanyanyana itu kalakuan lam yang tasil etan teu aya khilaf. Henteu naon teu ngalap contoh itu artina mah. Qaula Allah Ta'ala kana dawuh Allah Ta'ala wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa'mur jeung kudu marentah anjeun ahlaka ka keluarga anjeun bi sholati kana salat wastabir jeung kudu sabar anjeun alaiha kana salat. La nas'aluka ma nanyakeun kami ka anjeun rizqan kana rezeki nahnu ari kami narzuqu eta bakal ngarizkian kami ka anjeun wal 'aqibatu jeung ari akibat anu alus littaqwa eta pikeun jalma anu taqwa. Wajah jeung geus datang fi hadis zikril asqiai dina hadis nyaritakeun sial. Aya sialna jalma anu tara salat ya. Wa zakara jeung geus nyaritakeun minhum ti itu asqia saha rajulan ka hiji lalaki lam ya'mur an teu marentah ieu rajul ahlau ka dulu ka keluargana rajul bis sholati kana salat. Hiji bapa anu tan pernah marentah salat ka keluargana. Fa ayu maka mana kealusan fi imraatin di eta pamajikan ladina anu teu beragama lah itu imroah. Wa ayu khairin jeung mana kealusan fi rajulin di hiji suami layak mur anu tara marentah ieu rajul imroah atau ka pamajikana rajul au bintawa tawa ka anakna itu rajul. Au tawa-tawa ka dulurna itu rajul di salati kana salat. Tidak ada kebaikan orang yang tidak pernah memerintah salat. Fa inna maka sanyana itu kabeh malunatun eta dilanat matrudatun tur anu ditolak min rahmatillahi tina rahmat Allah. Babaturan yang babaturan saling mengingatkan ajakan sholat. Nanti Anda kalau sudah pulang ke rumah bertemu dengan keluarga, adik, kakak perintah sholat atau kasih contoh sholat. Wa izama atau adin di mana-mana teu taat ieu imroah zaujaha kasalakina imroah falyufarik maka kudu mirak kudu ngacerekeun ieu zaujha ka itu imroah. Ngapain Anda menikahi seorang istri yang tidak mau sholat? Dititah sholat kalau hamba kan? Sholat atuh nyanyi, sholat atuh mama, naon sih kumaha urang we? Ka mall atuh naik, hayu. Ari ka mall hayu. Ari diajakan sholat teu pirangan sabaraha menit teh hayangan geus cerekeun. Masih banyak wanita yang sedang menunggu Anda. Kos ngelaku wae. Fa innaha maka sanyana eta imroah teh aduwatullahi eta musuh Allah wa rasulih. Sebenarnya mereka teh musuh Allah kan kitu. Ulah ieu mah pancena geulis, heseng neanganna oge. Arek naon ngabogaan pamajikan gelis tara salatna matakan dinya ye we santri neangan calon ke istri mah ulah gelis teuing. Ari gelis teuing mangke jadi milik bersama. Loba nu nempok. Jeung biasana lamun angrasa panggelisna engke teh hayangna teh ngabedak we ngamik up wae. Tacan pedicure, medicure, rebonding. Sebulan seminggu sekali hayana ka mana? Ka salon kete beak duit.
Ari profesi santri, ari ieu ngalunkeun duit tiap minggu kudu ka mana? Kudu ka salon. Aduh, geus teu kabayang matakan ulah kawin ka artis. Teangan we ayeuna mah calon istrinana anu biasa-biasa saja. Sirina pengek, bibirna doble, bibirna rata sabelah. Insya Allah mau milik bersama, milik kurang kumpul kan? Dan mau lain mau gitu kan? Kurang kumpul kan? Kan harus begitu. Ulah ieu mah boga salaki ganteng pisan. Aya pan awetnya mendambakan seorang calon suami nate naon? Berilah calon imamku yang ganteng ya Allah, dibere nu ganteng. Ternyata banyak yang suka, kawin deui. Mau di madu, pan badanang lo baru hanya di madu. Hari madu biasa memadu tawon hayang, hari di madu pada tahayang yang aneh. Tak jadi didinya kumaha cenah? Nya berarti di dia eta musuh Allah awalnya gitu teh. Wa ala waliya jeung ka walina itu si imro'ah ayusaida wa ala waliya jeung eta tetep kana walina itu imro'ah ayusaida ari ngabahagiakeun ieu wali zaujaha ka salakina imro'ah wa ila jeung lamun teu madahola maka asup ieu wali anaro kana neraka nya gitu deui bahaya wastahaqo jeung ngahak ieu wali sakhatallahi kana berdoa Allah wa alima azabi jeung kana peuri siksaan Allah. Atu fatasadu maka ngamenangkeun aranjeun kabeh rahimahumullah. Muga-muga ngahormatanku ka anjeun kabeh sa Allah ala taati rabbikum kana taat ka pangeran aranjeun kabeh. Tasadu bunga aranjeun kabeh wa tuflihu jeung bahagia aranjeun kabeh wa tanju jeung salamat aranjeun kabeh min azabillah tina siksaan Allah. Wala tatasahalu jeung ulah ngagampangkeun aranjeun kabeh bihadzal amri kana ieu urusan salat kadehnya ulah digampangkeun. Fa wallahi maka demi Allah innahu sanyana kalakuan la yatasahalu moal ngagampangkeun bihadzal amri kana ieu urusan illa man kecuali saha jalma la khairu anu taya kalusan pidina itu amr. Wala dina jeung taya agama lau kaitu man wa haqqan jeung ngahak alai kaitu man naon kalimatul azab siksaan. Kama qala seperti ngadawu Allah taala wa hatta alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim minal jinni wal ins innahum kanu khasirin. Wa haqa alaihim jeung hakaranjeun naon alqaulu qaul fi umamin di pirang-pirang umat qad khalat anu geus diheula nu kosong min qablihim tina hate minna samemehna itu umat minal jinni wal insi tina jin jeung manusia innahum sanyana itu kaum kanu bukti eta kaum khasirina eta rugi kabeh. Qala Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad ngadawu Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad fi nasaihi dina kitab nasaihi diniyah. Wa kama jeung pastina yajib wajib malaikat anjeun naon antu khafir antu hafizain ngaraksa anjeun ala salati kana salat wa yahrumu jeung ngalarang malaikat anjeun antu donya kana nganya-nyakeun anjeun hakana salat. Kazalika nya kitu deui yajib wajib malaikat anjeun naon antu sadida ngabangetkeun anjeun ala ahli ka ahli anjeun wa auladika jeung ka anak anjeun. Wa kuliman jeung kasakur-sakur jalma kana anu bukti laka ka anjeun alai kana itu naon teh salat ahli alai ka anjeun alaihi kana kulunya kaitu man wilayatun naon wilayah fi qomati sholati dina ngajalankeun salat wala tada jeung ulah ninggalkeun anjeun lahum kaitu kabeh uzron kana uzur fi takhirna ninggalkeun salat. Waman jeung saha malam yasma teu ngadenge ieu man wa yuti jeung teu taat ieu man fahadidhu maka ngancam Allahu ka itu man wa aqib jeung nyiksa Allahu ka itu man waqdub jeung ngambek Allah alaihi itu man asyadda kana leuwih banget wa azama jeung leuwih gede ngambekna mimma tina perkara tabdu anu ngambek Allah tabdu anu ngambek Allah alaihi ka itu man. Lau atlapa lamun ruksak naon ma perkara laga kanjeun fa illam taf'al maka teu migawe anjeun kunta bukti anjeun minal mustahinina ti pirang-pirang anu ngahinakeun kabeh bi sholati kana salat
wa bi huquqillahi jeung kana pirang-pirang hak Allah, wa dinihi jeung agama Allah, wa man jeung jalma aqobat anu menang akibat aqobda anu nyiksa anjeun hukana itu man, wa ghadibta jeung ngambek anjeun alai ka itu man, walam yang tasil jeung teu nurut ieu man, wa yazajir jeung nyarekan kaitu man fa'abin maka kudu ngajauhan anjeun kaitu man angkati anjeun watrud jeung kudu nolak anjeun kaitu man fa innahu maka sanyana itu man teh syaitonun eta teh setan la khairu anu teu aya kahalusan fihi itu setan wala barakata jeung teu aya keberkahan tahrumu ngalarang saha mualatuhum naon mualatuhu ngajadikeun itu setan wa muasyaratuhu jeung ngabarenganana setan wa tajibu jeung wajibna muadatuhu ngamusuhan setan wa muqata'atuhu jeung mutuskeun setan wa huwa tingkana ari setan teh munal muhaddina eta golongan anu nentang kabeh lillahi ka Allah wa rasulihi jeung ka Rasul Allah qala Allah taala la tajidu qauman yu'minuna billah la tajidu manggian anjeun qauman kaidi kaum yu'minuna anu iman itu kaum billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir yuaduna halna mika asiman ka jalma hada anu nentang iman Allah ka Allah wa rasulahu jeung ka Rasul Allah walau kanu jeung lamun bukti itu man abahum eta bapa-bapana itu man au abnahum atawa anak-anakna itu man au ikhwana mata wa dulur-dulurna itu man au asirata mata wa keluargana itu man fanapa maka nganapikeun al iman kana iman anil muadina ti anu berkasih sayang kabeh lil muhadin ka ajalma anu nentang kabeh lillahi ka Allah wa rasulihi jeung ka Rasul Allah walau kanu jeung lamun bukti itu muhadin min aqrabil atau jeung sanajan bukti itu muhadin min aqrabil eta tina anu pang deukeut-deukeutna kerabat fa ahrisu maka kudu kasepsem anjeun rahimakumullah ala muwazabati kana ngalanggengkeun ala salati kana salat wa ala huduri hadir kana ngahadirkeun salat fil masajid di pirang-pirang masjid wasta'izu jeung kudu ngaraksa anjeun kabeh billahi nyuhunkeun rasa billahi ka Allah ta'ala min tajiha tina nganya-nyakeun salat wa asinu jeung kudu alus saranjeun abeh al musaraati kana ngagancangkeun al musaraata kana ngagancangkeun ilaiha kana salat wa adimu jeung ngalanggengkeun ngabiasakeun ranjeun kabeh al kufa kana iktikaf alaiha di itu masjid Fahia makari itu umum iktikaf magna murabihin eta tempat menghasilkeun kauntungan wa fauzul atqiyai jeung kebahagiaan pirang-pirang anu takwa al-mubasyirin anu bahagia kabeh anu bungah kabeh waroha tazuhadi jeung kesenangan pirang-pirang juhud as-solihin juhudna mang solihin wadah kusada jeung katekunan jalma anu bahagia al-muhtadiin anu nuduhkeun kabeh wasalwatu sofwati jeung kesenangan pirang-pirang pilihan al-muhibbina anu migaresep kabeh wa ghanimatu sadati jeung kauntunganan pamimpin al-arifin anu makrifat kabeh wa marhamul ulama jeung golongan marhamul ulama anu mikanya ka ulama-ulama al-amilin anu beramal kabeh lam yasghal anu teu katungkul hum ka itu ulama anha tina itu kabeh saha salilun anu katungkul wala yubalu jeung teu merduli itu ulama indah huduriha dina ngahadirkeunana itu salat bitoliin kalawan tolin teh anu muncul wala nazilin jeung anu turun naon qulubum pirang-pirang hatena ila huduriha kana hadirkeunana itu salat tahinu anu ngaruksak wa inda fawatiha jeung dina nalika potna salat tak sapu anu ngahesekeun ieu salat wa ta'inu jeung nganyilakakeun itu salat falahu maka eta tetep itu kabeh biha kalawan itu kamana biha nah
al farhu ari bunga, wal hubur tegas nama bunga, wal bahjatu jeung senang, wasurur jeung gembira. Parohima maka ngarahmatan sa'allahu Allah imro'an kaini jalma badaroan magancankeun ieu imro'an ila taati kana taat. Wa hafazo jeung ngajaga ala pardi kana kaparduanana itu imro'an fil jamaati dina berjamaah fahiya maka hari itu berjamaah al maghnamul khatir nyata tempat keuntungan kedudukan wal fawzul kabir jeung kebahagiaan anu gede. Pain sami itu maka lamun ngadenge aranjeun kabeh wa qatum jeung taat aranjeun kabeh sa itu maka bagi anjeun kabeh wa aflatum jeung bunga aranjeun kabeh. Wa in abaitum jeung lamun merdulikeun aranjeun kabeh wa ahratum jeung malengos aranjeun kabeh. Faqad balagot maka teman-teman geus nepi naon al ma'azir pauzuran wal hukmu jeung ari hukum lillahi eta tetep ka Allah al aliyil kabir anu luhur tur maha gede. Allahumma sallimna minal muhziyat. Ya Allah mugi nyalametkeun Gusti ka kami minal muhziyat tina pirang-pirang setan anu ngahinakeun. Wa dullana jeung muga-muga nuduhkeun Gusti ka kami alal khairat kana kahalusan. Wa dha'if lanal hasanat jeung muga nikelkeun Gusti lana ka kami al hasanat kana kahalusan. Waghfir lana jeung muga-muga ngahampura Gusti lana ka kami as-sayyi'at. Wa asqidna jeung muga-muga ngabagiakeun Gusti ka kami fil hayat dina waktu hidup wa badal mamat jeung sabada mah. Ya waliyal khairat. Halusnya doanya. Doa halus. Allahumma sallimna minal mukhziyat wa dullana 'alal khairat wa dha'if lanal hasanat waghfir lanas sayyi'at wa asqidna fil hayat wa ba'dal mamat. Ya waliyal khairat hey anu ngurus pirang-pirang kahalusan. Wa ya rafi'ad darajat jeung zat anu ngaluhurkeun derajat. Wa ya rabbil aradin jeung anu menguasai pirang-pirang bumi was samawat jeung langit. Bihaqqi sayyidina Muhammad kalawan hak pemimpin kami geus nama Nabi Muhammad afdalil bariyat anu pang utama-utamana makhluk. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh ala sayyidina pemimpin orang sadaya Muhammadin tegas nama kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi wa keluarga kanjeng Nabi wa sahbihi sahabat kanjeng Nabi afdhalus shalawat kalawan pang afdhalus shalawat wa azkas taslimat jeung pang bersih-bersihna salam wassalam jeung ari kasalamatan ala mursalin ka pirang-pirang anu diutus kabeh walhamdulillahirabbil alamin. Tamat parantos tamat man ari salatul ula risalah nu kahiji bihamdillahi kalawan muji ka Allah wa ami jeung pertolongan Allah wa yali jeung bakal nyanding ha kana itu risalatul ula naon ari salatus saning ke risalah nu kadua wallahu a'lam.